Cek paribasa teh mah indit da tunduhnya teu indit. Heueuh ku butuh teh ya guys. Dan ini teh ayahnya Nabil trek erek indit gawe ya sekitar jam 5-an. Naon teh sekarang mah gawena di pasar gitu ya. Dengan berbagai macam kehidupan. Heeh, gitunya mah Panabila teh geus sagala. Geus dagang cilok, geus dagang bakso tusuk, geus dagang onde gitu ya. Sudah berbagai non teh macam dilewati gitunya anjay. Dan alhamdulillah sekarang aya Nabila gawe di pasar gitu ya. Menangkeun dunungan alhamdulillah nah bager-bager kabeh oge ya guys. Alhamdulillah sekali. Non teh nu penting mah gawe we heula ayeuna mah. Bye.